para nabi, betul? Mau kaya mau miskin eta mah nomor seberiji. Baheula mah abdi rada genah, walaupun kiainya jomblo gak pernah bisa ngerosting, baheula bisa ngebuli. Aya nu dibuli saha dan geus. Saudara-saudara muslimah, hadirin hadirat. Kalau nabi yang suaranya bagus. Siapa? Ya, Kangjeng Nabi Daud alaihissalam. Makanya suka di samat bahasa orang Cianjur nama bisol Fatihah ka Kangjeng Nabi Daud upami hoyong saya suanten. Wacana kang da sora mah bawa ti lahir tina gerebek mah gerebek we. Keun bae nu penting mah ngeunaheun cek batur we. Ya, leres. Karena yang sholawat teh halimbu teh. Muhammad ya Habib. Aya nu halimbu sora teh. Aya nu ngagerem sholawatan ngalagu eta model aya nu ngosomnya nu nyanyi saya teh aya Ariel Supaha ngosom nyanyi eta teh payu anu ngosomnya payu aya anu ngahebos payu model Arman Maulana ujung jaga ku ikuti turutannya ku Ian Kasela naon teh raja anu jangan benci cinta padadang jangan marah bilang sayang padadang ngosong acan payu bahkan aya nu ngegerem payu grup metal dari luar negeri you gotta keep it separated hey payu saudara-saudara payu. Jadi kan bae sora mah saayana we. Nu penting mah cek batur ngeunah geus sakitu. Keun bae pede we. Ya, Bapak Kadis kita juga sholawatan pede saudara-saudara. Masyaallah, pangminang teh eleh daing. Maksudnya pangminang teh make mik gitu nya, usum sholawatan bisi abdi eleh payu eta masalahna. Gitu. Masalahna eta ge dari Aceh geus saingan kami ada. Lalu Masya Allah, mohon tugas salina mah wayahna sangat samping tapi masih gede ya. Tepuk tangan buat beliau. Masya Allah, tabarakallah. Ayah keningna. Baraya. Kangjeng Nabi Daud saya suwantena mata di antawis ijazah doa anu katampi tipun guru Allahumma hasin saudi kama hasanta sauda Daud alaihi salam jeung saterasa panjang. Bisi ieu aya nulis ya Allah saekeun suanten abdi sakumaha Gusti parantos ngasaekeun suanten Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Makanya nanti kalau kita di surga amin atuh salat berjamaah yang adanya Nabi Daud. Mantap. Saur Kangjeng Nabi Daud ya Allahu akbar. Duka siga kumaha eta saeuna suanten mantenna. Karek sora di dunia saja banyak yang enak. Betul? Kalau ke Mekah ya, ke Mekah sok gerak ke Mekah atuh. Ayo ke Mekah, nya daftar atuh. Ngadua we humbul tapi itu daftar kumaha ya ceuh. Saudara itu di Mekah adzan, wah, siga motor ngebut ya. Jadi tina gigi hiji heula. Jadi adanya gitu tihana kalau jadi anu tuluh cenah. Nu leuleus jajal. Tuh naik di handap ya. Allahu akbar. Itu di Mekah ngangenin bu, nggak ada orang yang hari-hari carangkat sarea nyamperkeun adzan karena adanya bikin jat-jat, mesinnya diurang. Jauh kadang-kadang ngeunang pikakeun. Assalam. Karek ngadenge salam udah geus yakin pasti eta aki-aki. Waos kantun tilu. Bedengan teh waos kantun tilu padahal waktos tabuh tilu. Ku budak ngorak, mangga budak ngorak kapayunkeun sakalina budak ngorak sakalina ngeunaheun adana mepene.
Da kudu make pas-pas, make ngepas gitu segala rupa deh. Itu siga abi bunga ieu di pasian rong dengan lain teh hayang make. Pasiksa kelek ngadek kena kelek. Tapi nabi nanti mere baju ke urang leutik bisa. Ahlan habibi sayyid. Paling dia mana Pak Sayyid? Mana paling dia mana Sayyid? Alhamdulillah. Ya, saya urang dina kamera. Saudara-saudara. Dalamun da abdi mah acuk mun jaket ge 5XL cuy. Tadi sapatu nu diange ku abdi eta nomor 47,5 cuy. Abdi mah teh kedah nyewa parahu kalacat kana cai mamang nu mah geus teh. Muslimin muslimat di urang mah rajin ngeunahun adan atuh dah salah laga mepene. Geura adan teh bari meureub. Di mana-mana ge ceuk adan mah nutup ceuli. Ieu mah adan meureub. Allahu akbar. Adan meureub atuh ari nami. Allahu akbar. Aduh bahaya. Di mana-mana ge ada menutup ceuli. Nah cenah mang ada nutup ceuli atuh nya heuh ada nutup paham hese ada naon ge. Nabi Daud azan, Masya Allah. Ajib. Tapi yang keren, tahu nggak Nabi Daud diajarin azan sama siapa? Loh, Nabi loh ini. Nabi Daud diajarin azan sama Sayyidina Bilal bin Rabah. Masya Allah. Yang ngajarin azannya bukan Nabi. Yang diajarin azannya Nabi. Yang ngajarin azannya bukan Nabi. Sayyidina Bilal bin Rabah yang ngajarin. Sampai Sayyidina Bilal bin Rabah itu diizinin buat ngasih syafaat buat orang lain. Makanya kalau ada yang orang istiqomah adzan, resep adzan, daek adzan, kersa adzan, karena orang adzan berarti masuk kategori duluan ke masjid, bener nggak? Karena ada orang sumbing ke masjid sabada adzan, ya berarti mau adzan nanggung di payu. Dan dia kalau ada salah-salahnya, ada dosa-dosanya, ada maksiat-maksiatnya, dan terlupakan tanpa taubat keburu mati, maka dia akan diberi pembelaan syafaat oleh Sayyidina Bilal bin Rabah muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumbing Sayyidina Bilal, salira abdi nusok adan teanya di Cienok abdi. Yap ka dieu dikelek disangke ku Sayyidina Bilal. Masya. Kalau ada nabi suaranya bagus, jangan kaget kalau ada ulama suaranya bagus. Makanya di antara sahabat yang dipilih sama baginda Nabi buat dakwah keluar daerah itu di antaranya disuruh yang suara bagus. Model saha Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari. Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari sahabat Nabi yang bukan cuma pintar tapi juga suaranya bagus. Makanya Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu adalah sahabat yang berhasil dengan dakwahnya saat beliau dikirim sama Nabi dakwah ke Yaman. Itu se-Yaman Islam semua, se-Yaman. Urang mah bisa nge-Islamkeun saurang oge sigana perjuangan anu teu hampang. Ieu mah bisa nge-Islamkeun senegara Yaman. Siapa? Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari. Bagus suaranya. Ada lagi yang bagus suara, siapa? Sayyidina Hasan bin Thabit. Cuma waktu itu kata Sayyidina Umar, mana Abu Musa sedang dakwah keluar. Kalau Hasan bin Thabit, bukan Hasan Hariri, Hasan bin Thabit. Kalau Hasan bin Thabit mana sedang dakwah keluar. Sahatunya, aya Ubay gini, Ubay kali Ubay. Ada sahabat Nabi namina Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sanes Hasan Hariri tapi Ubay bin Ka'ab. Bagi nuju angkat karita. Memang Hasan bin Thabit nuju angkat dakwah ke Persia, kami Hasan Hariri ke Pangandaran. Terus tunjuk Pak Kadis Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Kadieu abdi pangarsa hongo imaman ku ente. Akhirnya Sayyidina Ubay bin Ka'ab ngimam. Ditunjuk ku Sayyidina Umar. Masyaallah. Jadi usahakeun sora teh ngeunaheun. Keun bae lah gerebek ge sora nu penting mah ketukan asup, nada asup. Ulah nepi ka mengsana incorpore sano. Vokal ke sana, nakol ke sono. Eta hari-hari hidup teh. Hari-hari hidup teh. Nu penting mah nada asup, takolan asup bae sora mah gerebek teu pati mulus ge. Dan nu penting mah bisa nepikeun ka batur. Aya nabi anu saya suwantena
Kantenan aya ulama nu sae suantena lajeng naon deui. Nabi anu galak. Wah, aya galak eta. Saha dua galak lo. Aya saha Kangjeng Nabi Musa alaihissalam galak eta. Macam-macam galak lo. Macam-macam apelin. Aya ke Nabi nu lumuh, aya saha Kangjeng Nabi Harun lumuh eta. Nyarios saperyogina moal ngecemreng moal dadawuh upami teu aya kaperyogianna. Nabi Harun lumuh, Nabi Musa galak. Hiji waktos aya perkawis di Kangjeng Nabi Harun anu Nabi Musa teu panuju. Disaur ka dia Harun goblok ditampilin. Nabi Harun ku Nabi Musa atuh tutung sabelah. Gosong sabelah tilas nampiling teh disebut teh ku urang Cianjur urang Sukabumi mah semu gunting. Lamun nampiling asa teu aya nu berhasil ngalanongan teh geneuk nararai Nabi Harun ditampilin ku Nabi Musa, kiwal ti Nabi Musa nyalira. Nuhunkeun atuh lanongan deui da pangarsa nu nampilingna ge atuh lanongan ku pangarsa. Kunaon cik di lanongan aku Ciherang. Ciherang di duaan. Kana rarainakeun damang. Teu geuning piranan Ciherang. Damang aitos di duaan mah jadi obat Ciherang oge. Komo cai laut. Cai laut mah di duaan ku Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam. Maka kula wakaguyang talasul heula. Ceuk ece teh bisi teu bisa bahasa Arabna ku sunna be ku ece. Pangarsa Kangjeng Nabi Khidir Dawidi abdi bade guyang. Pangapunten sejak abdi hadiah tawasul kangge pangarsa. Al-Fatihah kitu cek ku sunna. Ulah nganggap bodoh kan Nabi Khidir. Ucuna lamun busuna Nabi Khidir mah ngartieun. Nah tuh pina-pina teuing. Nabi Khidir itu Masya Allah Bu. Ini saking hebatnya Nabi Khidir. Nabi Musa sudah jadi nabi, sudah jadi rasul, masantren deui. Maka lamun aya jelema sudah jadi kiai haji, berhenti tolabul ilmi, aduh, kacau bahaya. Sudah jadi kiai haji sekalipun harus tetap tolabul ilmi. Karena Nabi Musa sudah jadi nabi, sudah jadi rasul, masih tolabul ilmi. Sampai minta petunjuk kepada Allah. Ada nggak yang lebih berilmu dari saya? Ada. Siapa tuh di laut? Disusul ku Nabi Musa. Masantren kajen teuing kudu ka tengah laut, disusul. Kok masantren zaman ayeuna mah gampil. Nya jalanna tos di hotmi mun atos eta oge. Jalanna tos di aspal mun atos eta oge. Terus pasantrenna cararaket, segala gampil ayeuna mah. Nabi Musa pasantren ka tengah laut Pak habis. Dipilari, nah cenah ka tengah laut dan memang guru nah Kangjeng Nabi Musa tegasna anu dibade dipiguru ku Kangjeng Nabi Musa di ditu di tengah laut calikna betaheun di dinya anjeunna mah. Itu tangkenya bilih bade guyang, gitu. Kusuna we pangarsa itek di kieu abdi teh. Tapi katanya lamun ngomong musapan turun minjem duit ya teman. Itu pangitara, silaturahmi tara tahu-tahu muncul. Tahu-tahu bageun, tahu-tahu sopan. Jadi kieu abdi teh panas. Janten abdi teh moal jauh keuretan minjem duit. Wawartos Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam inna dawidina kitu. Aya berarti Nabi anu galak, aya tong kaget lamun zaman ayeuna aya ajengan galak. Kun baheula da Nabi ge aya nu galak aya sanadna. Aya ajengan lumuh zaman ayeuna. Aya nya meujeun ada aya sanadna Nabi Harun lumuh. Aya teu Nabi anu kasep aya teu? Saha? Sebentar, sebenarnya tidak ada nabi yang tidak ganteng. Semua nabi pasti ganteng, semua good looking. Karena resep moal aya nabi nu teu kasep. Lamun pertarosana kieu, saha nu pangkasepna di antara sadayana para nabi? Jawabannya adalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamun kieu mah pertarosana, siapa nabi yang terkenal ganteng dibahas dalam Al-Qur'an? Terkenal ganteng, yaitu Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basharan in hadza illa malakun karim. Bakat ku kasep lamun ngalangkung mata kasep ya Allah kasep riweuh pokona mah riweuh histeris. Bahkan ibu-ibu nuju nyiksikan apel
apalna tos kasiksik sadaya tuluy nyiksikan nepi ka ramong na araheut disiksikan ku nyalira teu kiat tinggal kasetna Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam. Kira-kira aya ulama nu kasep zaman ayeuna? Aya kiai nu kasep zaman ayeuna? Di mana? Di dieu teh di mana? Soal jaminan nu ditunjuk ke mana we kumaha euceul nya? Ya, kamu mungkin dari Ilham gelis mau mungkin, dari Acep gelis tuh mungkin, Habib Zain gelis tuh mungkin. Pasti sadayana kasetna di antara nu kaset aya anu pang kasetna. Nu mana nu pang kasetna? Ya aku jadi malu. Baraya sadayana macam-macam dan berwarna. Makanya kita mah nggak usah bingung kalau lihat ulama kok beda-beda. Terus kalau ada antara ulama dan ulama beda pendapat itu wajar. Selama itu masih di wilayah ilmiah. Kiai dan kiai, ajengan dan ajengan, wong alim dan wong alim beda pendapat wajar. Ini saya kasih contoh nih. Imam Hanafi itu eyangnya madhab itu. Jadi belum ada Al-Maliki, belum ada Asy-Syafi'i, belum ada Al-Hambali, Al-Hanafi sudah duluan nih. Imam Hanafi ini itu sering dikritik oleh Imam Syafi'i. Fatwa-fatwanya itu sering dikritik oleh Imam Syafi'i, berseberangan dengan pemikiran Asy-Syafi'i. Tapi saudara-saudara, Imam Syafi'i apabila beliau merasakan kegundahan, pusing, capek, ziarah ke mana Imam Syafi'i? Ziarah ke Imam Hanafi. Jadi mereka itu hanya berbeda pendapat secara ilmiah, tapi adab dan cinta tidak pernah hilang. Anu masalah ayeuna mah pendapat beda, masing-masing ngarasa bener terus ngarendahkeun lawan bicara anu teu sarua pendapatna jeung manehna bari memponis salah begitu saja. Tidak ada bijaksana atuh tong kitu. Da Imam Hanafi ge sareng Imam Syafi'i mungkin berseberangan dan beda pendapat, tapi sewafatnya Imam Hanafi, Imam Syafi'i rutin ziarah ke Imam Hanafi. Bahkan Imam Maliki punya murid namanya Imam Syafi'i, ini guru dan murid beda pendapatnya, beda fatwa-fatwanya. Sampai Imam Syafi'i yang muridnya ini bikin madhab sendiri, tidak mengikuti Al-Maliki gurunya madhabnya madhab Al-Maliki, muridnya Asy-Syafi'i bikin madhab sendiri namanya Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i punya murid namanya Ahmad bin Hambal, bikin madhab sendiri, nggak ngikut madhab Asy-Syafi'i, bikin sendiri namanya madhab Hambali. Dan tidak ada masalah dengan itu, pendapat boleh beda, yang penting adabnya tidak hilang. Betul. Nu jadi masalah maka eta adabna kadeah salira nutur-nutur majlis, makin lama kalian makin dekat dengan guru kalian makin akrab dengan guru kalian. Maaf, 1000 maaf, kalau ada ulama ngeakrabin kita, itu bukan alasan buat kita calutar. Kalau ulama ngeakrabin kita, itu tidak berarti memberi kita ruang untuk culangung. Mereka mengakrabi kita agar tidak ada penghalang yang membuat kita tidak tersambung dengan mereka. Ulama membuka hati dan membuka diri biar kita leluasa bertanya. Sebab lamun orang terlalu segan, kita bingung. Saya kira harus adalah ulama yang penuh wibawa sehingga melihat wajahnya saja kita segan. Saya kira harus ada seperti itu. Tapi juga harus ada ulama yang santuy, ulama yang santai, ngarah gampil ditaros. Padai, naon? Abdi teh periogi naros, keun bae kajen pernahna di terminal, oke. Tapi genah, panan bisa di teh malam atau ngawa kumaha hukumna? Waktu kamari Ramadan geuningannya cenah Kang Haji kumaha hukumna ngaleg jidu batal teh? Cek abdi teh moal batal upami dina ciduna teh aya goyobod. Upami nyiduh batal teu. Nah, nyiduh ge teu batal kan tiasa matak ngabatalkeun. Nah, cenah ngalamun nyiduhna kana beungeut mitoha. Kasapertos gitu. Saudara. Karena tidak ada nabi baru, ya sudah ikuti ulama. Ieu jalan urang nuturkeun para nabi. Alhamdulillah. Kadenya akrabna ulama ka urang, lain alasan urang calutak jeung culangung. Tetap jaga adab, sabab leungit adab mah bisa leungit berkah. Nauzubillahi min laula murabbi ma araftu rabbi, laulal murabbi ma araftu rabbi, wa laulal ulama ma araftul anbiya. Laulal murabbi ma araftu rabbi, ami teu aya para ulama mangka abdi teu wauh ka Gusti Allah taala.
Walaulal ulama walaulal ulama ma'araftul anbiya. Lamun teu aya ulama maka abi teu wauh ka para nabi. Maka baraya sadayana istiqomahkeun cinta aranjeun sadaya ka para guru, para ulama, sangkan manah urang jadi salah sahiji anu disebat illa man atallaha biqalbin salim, datang menghadap kepada Allah dengan hati yang selamat. Alhamdulillah. Waktu menunjukkan jam 23.09 sampai kalau nggak salah di rundown tuh 23.15. Saya diberi waktu sampai jam 23.15. Ada sisa waktu 6 menit. Yang 6 menit ini buat apa ini? Dan ceramahnya juga sudah beres. Sudah beres ya Bu ya? Karena sudah Ibu harus bobo Bu, biar enyi-enyi biasa buyang. Mengka dia. Tapi Bandung nanti aya pantai tigaduheun lautnya. Untuk doa saya akan kembalikan kepada Kiai Nuron dan ada As-Sajid Al-Habib Zain bin Ali Al-Habsyi. Jadi kita mah asik tinggal amin, tinggal amin, tinggal amin. Bu, tahu nggak? Kalau boleh hasud, kalau boleh hasud, kiai itu hasud sama santri, ulama hasud sama jamaah, para ajengan teh hasud ke murid-muridnya. Kenapa? Karena mimitina beda, tungtungna sarua tak eta hasudna. Maksudnya bagaimana? Contoh, kiai tileutik masantren, nawar Quran, nawar kitab, bebeakan, kurang penting. Habis masa kecil, masa remaja, masa ABG, dipakai ngaji. Tuluy we jadi kiai, tuluy kiai nate ngawuruk, ngaos, dakwah, ceramah, tuluy we aya gaduh jamaah, gaduh santri, gaduh murid, gaduh muhibbin, gaduh mustami pecinta. Tuluy we ka surga, ieu kiai ka surga jeung jamaah-jamaahna. Nu licik jamaahna, teu ngiluan ngapalkeun Quran baheula. Teu ngiluan ngapalkeun kitab.